ieu teuing. Nya sorangan. Hayang teh mah aya tuh aya budak-budak ngora keneh ka dieu nyamperkeun. Nah hayang dibaturan. Komo deui usum hujan kieu. Tariris asana. Bang Yusep. Kamana salaki nyai? Nyaeta boga salaki hiji-hijina anu nginjem. Diinjem ku saha? Manya diinjem? Siga sapeda wae. Kamari teh boga beas nyaeta leuwih salaki abdi teh nganggur wae. Jedog we di imah, ngajogrog di kawas wae, ngajedog we di imah, ngajogrog di kawas. Heueuh. Motor butuh teu bisa dipake. Teu bisa usaha saacan. Cing sabar atuh ce. Da kabeh ayeuna mah kitu. Ku abi teh digadekeun we. Karanda. No! God, please, no! No! Lain kali sing lain. Gak usah ketawa. Gak usah senyum-senyum. Sugan teh digadekeun kali sing. Ah. Nyata. Meureun ala pohon we nyaimeukeun antep ah moal ditebus ieu boga salaki gitu patut mah. Geus divaksin can nyai? Geus divaksin can? Wah, ari vaksin teh. Eta ringa enak mah keur usum corona divaksin cenah enak mah. Meh teu kakenaan ku corona daek divaksin. Corona. Daek divaksin ece. Ah, tarapal lah aya di lembur mah, tarapal corona. Ah, paling oge penyakitna rombeheun karitu budug, bisulan, cenang karitu. Itu ada can ngareungeung penyakit corona corona itu mah. Teu apa jadinya kan corona teu apal. Teu apal. Atuh kitu we nya ece nya. Cing sabar ece. Nya, insyaallah. Cing sabar. Ya, ya. Tawakal lah. Insyaallah. Keun lah da sarua kabeh kali itu. Nya. Nya. Mohon. Ya atuh. Nya. Moal titip salam heula ya ka Baraya Saung Anta Kusuma. Oh, ka Baraya Saung Anta Kusuma, mudah-mudahan sing sukses. Amin, amin. Tong hilap nya subscribe, komen, sareng like channel Antar Kusuma. Antra, Antra. Antra Kusuma. Ah, teu balik si kecil mah. Yo ah, sampurasun. Bismillahirrahmanirrahim. Kami mahasiswi dari UIN Sunan Gunung Jati Bandung. Buat teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube dari Saung Antar Kusuma. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat dan sukses buat Saung Antra Kusuma. Semoga lebih sukses lagi, lebih maju lagi dalam membedah budaya Sunda yang ada di Kota Bandung. Tetap semangat, bedah terus budaya yang ada di Sunda. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Bravo, Saung Antra Kusuma. Mantap.